Eta kunaon ucing ge kemanakeun? Miceun mang euy. Sok atuh bisi ngeri lah. Oh, Bari engke keur ngarit. Oh, malingan wae Oh. pinang. Oh, yuk, ayo. Kemana dak? Iya, dak ngarit ke kelenci. Bari macan ucing. Ah, kelenci dipicun lebar atuh, Dak. Aing ge butuh kelenci mah. Ah, cara rape teh. Nah, adana ka mana geus ngider di wae. Ya, kupingkeun. Pan uwa mah banar kalenci rek ngabanar naon we nu kudu dibeli mah. Ah, kebenaran. Sugan boga. Barudak bieu kadengena ku abah pargo di jalan si Agus jeung Yumuna rek dipiceun makan kelenci bari ngarit. Lebar tuh atuh. Oh, ai butuh mah. Heeh, jiga tuh. Heeh. Dibeli ah kebenaran 10.000 ge burung gede batina jiga nanti dibu murah meureunna. Hop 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 hop. Aya naon? Eta lebar tong dipiceun lebar beuli ku uwa mending oge. Mainkan. Main kan buru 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 beli lebar daripada dipiceun. Ya duitnya ya buru. 50.000 tah buru. Nunya Lumayan. Kebeneran ting. Nah, penasaran tapi dibuka. Iya. Aduh, aing geus katipu deui we. Awas ya. Bukan teh heueuh kalanci teh ucing anak mah. Aing katipu deui. Iya, sia sih.